sebaik-baik manusia. Jangan lupa like and comment dan semangat ujang nyai hidupku bapak di kabin mugi sikir sang abang bear hasil menjadi pemaksa jajan mangga di rampung putra putrina bari ngalong berkembang kasep gelis nurendengan mugia kasalametan mugia kasalametan salamat ku pangantenan ulah aya kakirangan sing tiasa sasa serangan sangkan jadi ketenangan barakallahu laka wa baraka alaika rada pangkar ngawurkeun anak bilih kana kumaha wajama baina kuma wajama baina kuma baina kuma fi kada ya kami nyata. Oke, saya tadi. Dari itu.